Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuan samu sareng opak kadamu tapi kirang kompak ya teh Bu. Paling luhur tah kirang kadamu lapar Bu. Sakali deui Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuang opak caket bengkel kompak nama ngajian jengkel ya teh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah wa la rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa karim ala man khayra khalqillah Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Faqad qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi samii'il 'aliim minas syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Wa qad qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man 'azama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Shadaqallahul 'azim wa shadaqa rasuluhul karim wa nahnu 'ala dzalika minas shahidin waszakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Kapayudan para alimul ulama kalih juama tokoh masyarakat aparat manawi aya aparat Pak manawi aya anu kupribados mimpi kahormat oge tegakantun sahibul majlis kersana pun rai anu mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala sing dipasihan kakiatan dina ngalaksanakeun ngemban amanat terutamina amanat Allah Subhanahu wa taala keur ngaluhurkeun jeung merjuangkeun agamana Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan guru-guru urang sadaya sing ditampil-tampil ku Allah Subhanahu wa taala kabarokahan dina yuswana. Mudah-mudahan sing ditambah-tambah kanikmatan ti Allah taala. Mudah-mudahan sing ditambah-tambah istrina. Amin. Ya Rabbal Amin. Aduh ibu-ibu demo ditambah-tambah istri dan cenah teh. Para bapak kali ibu sami gampang ngariung ngumpulung di ieu tempat. Tibayun mangga urang sami-sami manjatkeun puja kali puji ka Gusti Rabbul Izzati. Puja nopat perkara kagungan Allah Azza wa Jalla. Syukur alhamdulillah urang sadaya dina wengi ieu tiasa ngariung ngumpulung bengkok ngaronyok patepung lawung patepang wajah patarema dampal panangan di ieu hablah anu mudah-mudahan ieu diungan aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala.
anu mudah-mudahan urang sadayana calidna di ieu tempat ngalengkahna ti bumina dugi ka ieu tempat kenging magfirah ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Sholawat kali salam mudah-mudahan sing tetap langgengkeun kepada alam Nabi nu mulia nyatana Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biwah ka kulawargina ka para sahabat da ka para tabi'in ka para tabi'in malah mandar ugi ka urang sadaya umatna di akhir zaman ieu. Anu senantiasa ngarep-ngarep diangkat umatna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kahoyong urang hoyong diangkat umat Kangjeng Rasul teh jaga di yaumul mahsyar urang diangkat umat mantena digero di bawah bendera mantena urang sadaya kenging syafaatul udma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para ibu kali bapak nu sami mempelni ieu tempat anu pribados di kahormat. Jauh dijunjung anggang di teang sumping ka ieu tempat. Kalayan paniatan anu utama nyaeta sejak thalabul ilmi anu kahijina. Kaduana sejak silaturahmi atuh katiluna mangrupikeun inti tina ieu riungan nyaeta bade ta'ziman wa takriman mahabbah ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para ibu nu sami kempel di ieu tempat naon margina kangna urang kedah ta'zim wa takrim ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Margi urang sadaya ngarumaoskeun ayatna di alam dunia teh ieu teh tukang lantaran kudidamelna Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daulan Allah dina hadis qudsi laulaka ya Muhammad lakanal aflak. Lamun teu karna anjeun hei Muhammad moal aya ieu alam semesta beserta isinya. Ieu teh nembongkeun yen di diri urang teh aya nurna Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan nikmat numpang ageng-agengna urang aya di alam dunia teh urang janten umatna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Margi kajida pisan rugina ketika urang aya di alam dunia terterang bahkan teuningan ka nabi nu janten cukang lantaran turunna agama ke alam dunia. Tak kenal maka tak sayang. Begitunya bahasana. Urang kumaha rek deuna lamun urang teu wau. Urang penting uningakeun ka diri urang bahwa diri urang teh beragama Islam. Islam teh teu sekonyong-konyong sumping ka imah urang. Sugan aya bapak-bapak di bumi aya nu sumping ka bumina Kang abdi teh Islam dan aya. Tapi ieu Islam teh sumpingna ka alam dunia ngalangkungan hiji jalmi nu mulia nyatana Kangjeng Rasulullah. Ayeuna secara logika urang kira-kira seandainya aya hiji perkara anu luar biasa nyatana bahwa agama Islam teh agama nu luhur tur mulia, tapi urang teu ninga kanu mawana kira-kira urang bakal narima moal kana eta agama. Logika urang mengatakan ketika urang aya di bumi contohna weh kieu seandainya di bumi ibu nuju nyalira kari-kari aya jalmi kaser pisan gagah perlente didasi nyandak artos 10 juta. Saur eta si jalmi teh ditaros ku ibu teh assalamualaikum waalaikumsalam ngahulung mos ibu teh dateng kan terkenal. Barang ditaros kan ari akang sumping ka dia teh aya peryogi naon asara luas teu haharianeun geuning sumping ka bumi teu kudu nyaho maneh ka ngaran urang
tapi dia tadi mah duit 10 juta, kira-kira ditampi mau bu sarare gitu ya, ditampi mau bu aya jalmi teu wau masihan harta 10 juta cek si ibu teu mun ditarima buah-buah diwadalkeun cenah urang da jaminan teu kena. Tapi lamun datang assalaki urang datang assalamualaikum ke ketropanto dibuka geuningan si aa nyandakna mah teu pirang ngan saukur asin jabu jeung sayur asem kabeneran can balanja cek si ibu teh ieu cenah kenging balanja tadi di jalan bisi cenah nyaneh aya nyebutnya kalau mati kan di dieu aya di dieu mah aya iya cenah nyanggakeun lauk jamu kitu nyanggakeun lauk jamu lauk asin jamu kira-kira harga lagi dibandingkeun atas 10 juta nu teu ditarima ku si ibu da bongan teu wawuh nu merena teu wawuh nu mawana kira-kira nu dicaroke ibu mah ditampi ya Bu atuh ditampi margi naon margi nu nyandakna jelas jalmina urang wau ya Islam teh Bu datangna ke alam dunia teh sekonyong-konyong datang aya nu nyandakna nyatana Kangjeng Rasulullah nu keur diperingati ayeuna ku urang sadayana kitu cobi ibu-ibu ari Kangjeng Nabi teh bin saha ibu putrana wah dia teman sangwarawuheun ka Kangjeng Nabi ya Muhammad bin Abdullah minimal nasabna urang uningan gitu kilang bara urang dugikeun ka uningan akhlak jeung laku lampahna Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan secara teori urang bisa narima hiji perkara teh tergantung urang nu datangna atana pinungan teureunana nu nyandakna naha eta perkara tadi candak ku jalmi anu wawuh atanapi anu teu wawuh da bapak-bapak ge sami aya nu datang ka bumi ngan teureun motor ye motor jalmi teu wawuh dijamin moal ditarima bapak-bapak ge nanaonan urang teu pesen bisa-bisa urang nyetoran cenah ka adeuna kitu nya Pak sabab naon sabab teu wawuh entak darasnya saur dina paribahasa kitu nya tak kenal maka saya ngaku nama mahabbah ka Kanjeng Rasul ari ditanya Muhammad bin cici wae bin Abdullah itu mentak dina pangaosan geuningan kaula teh boga pangeran nya eta Allah anu ngadamel kaula jeung sakabeh jeung deui kaula teh boga nabi nya eta Ramana Gusti ari Rama teh naon neng Ramadan Bapak atau udah biasa bapak apa diganti pak bahasa nanya kami orang digantos dah ade gentos tong Ramana bapana Gusti Abdullah itu bae ngarang artinya langsung gitu Ramana Gusti Abdullah ibuna dibabarkeunna di teras ngalih ka pupus dipendemna di bumi Siti Karoh jadi da budak teh coba ibu-ibu dan urang ditanya-tanya Bu aya teh ibu-ibu ibu-ibu mah kitu nya sok nyarumput wae ditaros teh aya teh ibu-ibu ya coba nya ibu-ibu kaula teh boga pangeran nya eta anu ngadamel kaula jeung sakabeh jeung deui kaula teh boga nabi nya eta Kanjeng Nabi sallallahu Ramana ibuna dibabarkeunna teras ngalih kumaha ka Madinah pupus dipendemna di bumi Siti Aisyah minimal urang teh wawuh itu yen Nabi urang teh nyaeta Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bin Abdullah bin Abdul Muthalib itu
tadinya urang di mana geus wawuh urang kudu siap-siap narima kana nyaeta ajaran anu sumping ti Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta salah-salahna urang memperingati ta'liman wa takriman ka Kangjeng Rasul teh ngarah urang kuninga nginget-nginget deui. Dabongan urang mah kadang-kadang ibu-ibu di ditu mah di abdi di Cikampek bu nu getol ngaos teh ibu Rajabon seueurna ibu Muludan seueurna ibu di Bang Engok seueurna ibu keneh wae aya teh Bang Engok di dieu. Oh alhamdulillah kota santri atuh Purwakarta nya jika di Cikampek gigireun bumi ibu ditanggung runtuy teh aya ibu mun teh anu satori kita ditanggung runtuy ibu otak soparasi wae nu kitu mah ngajaluar seeng ibu berarti di dieu mah seengna weuteur di dieu mah da teh aya Bang mau nyumput aya nya teh aya kitu tanya bu. Jadi urang teh kedah uninga kanu nyandakna di mana uninga kanu nyandakna urang bakal yakin narima kabarang cacandakana nana. Islam teh agama anu yaklu wala yu'la alaihi. Anu luhur Islam teh teu aya anu ngaluhuran. Ajaran Islam dibandingkeun jeung ajaran-ajaran anu sanes. Tapi urang moal mungkin nampi kana ajaran Islam seandainya urang terang kanu nyandak ieu agama Islam. Maka dina pangaosan tadi diajarkeun ngeunaan ngauningakeun diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta nu kahijina urang takdiman teh. Anu kaduana ibu pangna urang ta'liman wa takriman karena dibabarangeunana Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kumargi Kangjeng Rasul teh cukang lantaran ngarobahna ieu alam dunya di zaman kabodohan kana zaman anu terang benerang sapertos ayeuna ieu. Bahkan mun urang ngauningakeun ka zaman jahiliyah sakur-sakur ieu terutama ibu-ibunya bu urang teh ngarasa bagja ngagaduhan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam margi sateu acan Kangjeng Rasul diutus janten Rasul zaman jahiliyah maka cida pisan ngahinana ka kaum Hawa teh ibu ka istri teh ngahina teh ngahina kumaha ibu zaman Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sateu acan diutus didinya saumpamina anu ngalahirkeun pek kaluarna teh begitu borojo teh awewe langsung dipencit ibu. Kumaha tabu mun ayeuna anu kitu. Ibu-ibu teh sehat meureunnya teh aya deui. Bahkan Sayyidina Umar menepikeun ka nangis ibu. Ditaros ku Kangjeng Rasulullah, "Ya Umar, kunaon anjeun teu nangis wae ieu?" Kami kaula ngagaduhan hiji anak memejeuna coweun memejeuna lucu-lucuna ku kami di ruang kerepes terang ruang kerepes bu dikubur hirup ibu lebihkan kanani Sayyidina Umar itulah zaman jahiliyah seperti itu. Bahkan pada zaman jahiliyah mah aya nu disebut nyaeta kawin teh kawin sipah ibu. Maka wa ahalallahu nikah wa harrama sifah. Taya aya nu ngaran nikah teh nikah sifah ibu. Kumaha nikah sifah teh? Nikah sifah teh awewe na hiji lalakina 10 ibu. Jadi salom gitu. Jadi hiji istri gaduh caroge teh 10 aya nu 5 aya nu 7 kitu jadi bahan pendanon keur ngalampiaskeun nafsu pamegat mun urang resep ka hiji istri geus teu peduli saha jeung sahana urang dirinya ngalaksanakeun kos kitu jadi bisa nikah hiji istri jadi colekna hiji mutuna 10 mun mulek teh pake trok bu
10 sudah mutu kamu. Coba meureun moal ngarujak yang mutu 10 mah dan temuat gitu. Tah jadi hiji cowek mutuna 10. Hiji istri carogena tah eta dikasih pangkat seperti gitu. Ketika berada ke alam dunia dipanggil 10 orang teh akang sia kadarieu kararumpul aya nama hasil kerjasama urang teh geuningan geus ngahasilkeun ieu budak si jendol anu geulis pisan kitu kake direndengkeun Bu jeung nomor hiji beda rendengkeun deui jeung nomor 2 beda kitu nomor 3 aya mah komo jauh pisan hideung anakna bodas kitu datang deui ka nomor 4 irungna bangir tapi anakna pesek ieu mah kitu wah beda ieu mah lain ieu gitu. Tadinya sekian anu ngalakukeun jeung eta si awewe teh teangan numpang miripna jeung eta si budak. Oh si jendol teh mirip si ieu paingan ieu mangkarna mangkarna ieu. Gitu nya. Ieu paingan ieu cenah gitu. Berarti bapana si ieu gitu. Nah, seperti itulah. Ketika sebelum kita urang bahagia Bu, urang ayeuna mah gitunya mutuna hiji coetna hiji ngan sedeng nama lamun coetna pupus teh kuduna boga cocok Pak cocok bapak ngan ibu-ibu rada barang danya atuh mutuna hiji coetna hiji mah mun pupus kumaha meureun moal bisa nyambel moal bisa nyambel dan tidaknya itu ari baheula mah mutuna 10 coetna hiji ari ayeuna mah nu sedeng coetna 4 mutuna cocok teh Bu oh ibu-ibu teh lain kitu kuduna ge coetna hiji mutuna hiji cocok teh Bu cocok teh coetna hiji mutuna hiji mah itu nyangan ngumpulkan gitu teh aweuna gitu kudu nyangan deui ngadadak daras teh ngan untungna pamegahna teh gaduh indahnya itu kertahlilan teh bisa bari neangan lalaki mah gitu kerang ngareleng komo deket jeung ambil mah deket jeung naim mah terdaftar calon-calon janda anu geus jadi janda ge aya gitu nya urang bisa neangan gitu tah jadi aya nu disebut nikah teh nyaeta nikah sifat sapertos kitu. Mentak kita mukadimah anu arek nyaeta masrahkeun sok ngabahasakeun alhamdulillahilladzi qad ahallan nikah itu wa nadaba alaihi wa harrama sifat diharamkeun nikah sifat teh ngalakunan syariatna Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kitu bahkan lain kan saukur gitu Kanjeng Rasul mah. Numutkan riwayat Sayyidina Umar Allah ngadawuh jaga anu baris lebet ka surga bila hisab henteu kalawan hisab kitu anu umat tina umat kami seueurna teh aya 70.000 dauhan Allah. Jadi anu bakal lebet ka surga tanpa hisab teh asa berapa 70.000 kira-kira orang kasih semuanya yang 70.000 itu barang ngadangu gitu budedeh-dedeh nah Kanjeng Rasul itu dugikeun ka protes ka Allah ya Rabb umat kami teh seueur lain ngan saukur di Subang di Karawang di Purwakarta antanapi di dieu tapi seueur umat kami salam dunia upami nu lebet ka surga ngan 70.000 mah meureun seueur nu lebet ka neraka itu nya lajeng di dinya bidawah Allah oke ku kami ditentunan kahayang anjeun ditambahkeun deui anu bakal lebet ka surga di umat kami teh 70.000 dikalikeun 70.000 sabaraha Bu? Hari itu artos di bumi deh apal nih ibu teh gitu dah
Dan di antara keistimewaan ibu-ibu mah bisa melihat barang yang tak terlihat, Pak. Itu lain kan saukur bisa menghidupkan barang yang mati, tapi bisa melihat barang yang tak terlihat. Eta dokter Salakina sakit itu disebutkan apa lagi, ibu mah. Ieu mah di Cikampek, di dieu mah moal beda. Eta keistimewaan ibu-ibu teh. Itunya luar biasa ibu-ibu mah bisa katinggal wae. Dan bakal isu disumputkan 100.000 disimpan di dompet tak apa-apa. Ya duit sah, dasar duit apes cenah nyebutna. Duit apes, duit apes teh kumaha? Artos teh kapanggih wae gitu. Tah jadi seueurna itu timbalan ti Allah 70.000 dikalikan 70.000. Kirang langkung nyaeta 4.800.000 sabaraha nol ngabongkat juta dan benar apa lu nol nama suka ngaboro hiji 4 juta teh jadi 400.000 nya apa we genep cenah nolna gitu jadi 4.800.000 kumaha ngadangu kitu tetep keneh Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Didinya Kangjeng Rasul kami umat kaseur Gusti hoyong kullu ummatin yadkhulul jannah hoyong lebet ka surga sadaya umat kami. Tah didinya lajeng Allah timbalan dawuh Allah mu kami ditambahan 3 siuk ibu. Sasiuk, 2 siuk, 3 siuk kan teu disebutkeun, teu dijelaskeun sasiukna sabaraha juta, sasiukna sabaraha puluh. Itunya mudah-mudahan dinu eta sadayana urang lebet kana umat Kangjeng Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Dawuh Allah dina Al-Qur'an wala syaufa yu'tika rabbuka fatarda wala syaufa yu'tika jaga Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam numutkeun tafsiran tina eta ayat bakal nyapaatan umat manusia di antara umat-umat mantena bakal disapaatan ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itunya ketika upamana aya jalmi anu geus robet ka surga ka neraka Allah itu dirinya sadaacan ditutup surga Allah Muhammad pilarian umat anjeun ya surga rek ditutup gitu ari surga lawang masa berapa Bu neraka lawana surga lawana ditutup kene wae surga mana sawarga dalapan jalan ke sawarga harapan aja dalam pangandikan mah ingatnya itu bodoi jadi surga mah 8 pantok neraka mah 7 coba sekali deui surga mah neraka 7 ieu rek ditutup ku kami teangan umat anjeun sapaatan ku anjeun lajang dirinya Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam milarian umat-umatna. Oh, geuningan ieu di dieu aya umat kami keur ngarengkol di juru neraka. Itu lajang dirinya disalamatkeun ku Kangjeng Rasul. Nah, mane di dieu. Apa baheula pernah ngayakeun muludan? Atuh pernah Kangjeng Rasul, kami oge nyandak cenah. Nyandak naon? Nyandak 7 nambahan lumayan. Itu disabaatan Kangjeng Rasul dengan cinta ka Kangjeng Rasul. Itunya almar'u ma'a man ahabba. Itu manusia teh bakal leuleungan jeung nu dipika cintana. Urang di dieu ngariung di dieu tempat tujuanna mahabbah cinta ka Kangjeng Nabi, harapkan urang hiji. Urang hoyong kenging syafaat ti Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Magi Kangjeng Nabi mah henteu sapertos kurang sadayana sanaos manusia tapi Kangjeng Nabi mah manusia pilihan Allah Subhanahu wa taala. Itunya didinya anu bari nyapaatan ka urang sadayana
kalian syafaatul udmana yaumul mahsyar nyata Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gitu ya. Mudah-mudahan urang sadayana lebat karena anu kenging syafaat di Kanjeng Rasulullah kalian dasar cinta urang ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu kajian milarian Kanjeng Rasul dibiwarang ku Allah nyaeta milarian umat kanggo kenging syafaat. Itu oh iya geningan ayam Mang Udin cenah Rasul aya Mang Udin di dieu aya wae ieu mah tah ieu Mang Udin kunaon itu buku cenah urang teh hirup di alam dunia teh salat teh harore yang zakat oge mul gitu ya sholawat oge kapokok aya geledek julebel Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sakali-kali eta hunkul cenah kami oge kitu tapi resep kana muludan resep bari jeung nudutan wae oge cenah dijoro dijuru cenah kitu nya eta teh hadir polisi terang hadir polisi kumpul di sisi pojokna kitu nya meuli husu tumpul memang Udin teh gitu sok kehadiran muludan mah gitu hari ditanya teh nyambung ngaji naon ieu urang mah hadir we urang mah cenah gitu nu penting mah hadirna cenah gitu dan dibiwarang oge cenah urang tolabul ilmi gitu sugan aya parentangan Allah kita pintar urang gitu padahal mah tolabul ilmi teh supaya pintar gitunya emang wajib nama tolabul ilmi gitu kaya di pojok banyak tapi sok ngiringan muludan ngiringan gitu kumaha partisipasinya alhamdulillah kadang-kadang terbuka duit mah 5.000 mah 5.000 yang kas budak gitu 5.000 mah cenah osok tambahan cenah gitu sorangan wae mana di dieu hanya aya RT di mana RT udah ada pun kurang tuh RT katindihan cenah gitu ayo RT di dieu aduh RT di dieu mah ahli ibadah insyaallah amin urang doakeun ya mudah-mudahan RT di dieu mah ustaz di dieu mah sadaya nu mangkal di dieu mah sing kenging syafaat ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amin ya rabbal ngantong amin hungkul salatna kudu paksakeun da hoream wae salat mah Bu kalau salat isya geus maghrib teh sinetron nangkarak pas maghrib teh ningali sinetron ningali jam 7 salapan aduh hoream pisan cenah isya teh itunya pang panjangna waktuna tapi pang horeamna Bu isya teh tibra sare itunya ujung-ujungna salat isya teh jam tahajud Bu tabuh 3:30 geus tarhim di musala oge itu tah tang begikeun ka kitu ari ngadoa ya Allah ayo abdi asup ka surga giliran salat tungna salat lohor kudu lohor teh mahi jeung asar Bu sabab naon kun salatna teh tung lohor awal asar cukup hiji huruf teh mahi eta mah itunya kan untungna we tayamum dari tayamum kan hiji rukun hiji salat hiji tayamum terbiasa hiji tayamum kedua kapar dua terbiasa tayamum tahu pami wudu biasa itunya pami wudu ibu jagoan ka salat lohor teh bener-bener langsung ngaos Quran teh dibikeun ka sumping netepan asar eta wudu lohor teh dianggo asar ngan eta mah teu ditungtungkeun ta biasana eta ibu-ibu di dieu jiga nyambung rasa bo jadi teu aya wajah Allah teh sebenarnya ibu di dieu mah gitu insyaallah wae jadi ditu ngeureunnya akur ieu gitu tah Kanjeng Rasulullah didinya lajang diselamatkan umat manusia ku Kanjeng Rasul ngalampungan syafaat Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaeta ulang pentingna ngajakeun muludan. Kali itu peringatan. Naon ari peringatan teh mieli. Naon mieli teh nginget. Kadang-kadang ibu-ibu mah gentong
nol paosan roti nama kan lamun ditanya minggu kamari jeung minggu ayeuna Bu abdi mah sok naros Bu nya di ditu di Cikampek abdi sok naros Bu ari pangaosan Senin kamari ngabahas naon caricing Bu di dieu kitu teh Bu sami Bu gitunya ngaos nanti ngaos cari kumpul juga gitu dah hilang Bu tah dina raraka supaya urang nginget-nginget deui kana kamuliaan jeung kaagungan diri Rasulullah teh didinya urang ngayakeun peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gitunya da urang mah apalagi nih tanggal lahir artis Bu daripada tanggal lahir Kanjeng Rasul. Da ieu bahaya urang mah terlalu memfavoritkan ke artis. Kalau mau artis Korea mah resepna ibu-ibu mah drakor, drama Korea. Kan kicep-kicep bari ngeuretan bawang oge. Itunya teu peurih keur bawang oge ku anteng-antenna ningali artis Korea karasep cenah artis Korea mah padahal mah dipernak Korea mah plastik kan ya Bu susul ka Korea ya kuat anteng sedih milu ceuri gitunya malah curi dia gitu udah filmna sedih milu ceuri gitunya tak kirang barang urang teh nya sapertos kitu ketika mendengar cerita Rasulullah junjungan urang sadayana anu wajib dimulia urang sadayana anu janten sukang lantaran urang aya di alam dunia anu bakal nyapaatan urang sadayana jaga di yaumul mahsyar ketika mendengar kisah Rasulullah ketika mendengar kisah Rasulullah yang sedih kumaha teh sedihna 2 bulan di kandungan wafat ayahandanya dia pun dilahirkan yatim dengan pinter baru lagi nama yatim dengan saha kakek teh Abdul pinter baru dampaknya pinter masih kena kenceng ya mutana baru dapat Abdul Muthalib gitunya 2 bulan di kandungan parantos ditinggalkan kurang mana Abdullah Ramana kan tadi Ramana Gusti Abdullah pas ditinggalkan kurang mana Sayyid Abdullah babar ka alam dunia dina kaayaan yatim gitunya. Nah, jadi penting urang ngayakeun maulid teh seueur hikmah dibalik maulid ieu. Ngan kumaha sih nu salaresna ngayakeun maulid teh? Urang tingali dina kitab Madarijus Su'ud sarahna. Gitunya, di dinya dicarioskeun. Pidawu dina eta keterangan gitunya. Maulid bisa hasil bisa lasati Asia kalawan tilu perkara. Jadi maulid anu kurang diperingati bisa hasil di ngaranan maulid seandainya eta maulid teh netepan kana tilu perkara gitunya. Namun nu kahijina biqiraatil Qur'an ku jalan diaoskeun dina eta maulid teh nyaeta aosan Al-Qur'anul Karim nembe di dieu kadang musim kuring diaos ngan pangsae-saena saur ulama anu aya patula patalina sinarang dibabarkeunana Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun kang pas-pasna nyarioskeun geunaan dibabarkeun Kangjeng Rasulullah. Taya sanes ayat anu nembe ku pribados diaos nyaeta surat Al-Fil. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Kakahiji kadang diaoskeun Qur'an. Nu kadua bisa hasil maulud atau nabi maulid nyaeta ku jalan diaoskeun
dina eta riungan teh ngeunaan riwayat Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nembe kadamu di dieu ba'da maghrib diaoskeun al-barajan bajing di dina dicarioskeun dikawitnya eta muqaddimah dina abtadiun diteraskeun kana wa ba'du dicarioskeun ngeunaan nasab-nasabna kitunya Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ajeng wakas babarna Kangjeng Rasul dirinya dicarioskeun walamma tamma min hamlihi syahrani ala masyhuril aqwalil marwiyah tubiya bil madinati syarifatil munawwarati abuhu Abdullah dawan dina eta perjanji dicarioskeun walamma tamma samang-samangsa geus sampurna min hamlihi tina dikakandungna Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syahrani dua bulan sahrun sabulan sahrani 2 bulan sahruna berbulan jadi sahron itu saberapa bulan 2 bulan. Walamma tamma min hamdihi syahrani ala masyhuril numutkeun kaul anu masyhur numutkeun ahli-ahli riwayat anu masyhur itunya didinya tuhu biya bil madinati syarifatil munawwarati abuhu Abdullah wakos Yuswa 2 bulan di kandungan tuhu biya pupus sanu pupus teh bil madinati di Madinah pupus nate al munawwarah itunya saha abuhu ramana Kangjeng Rasul anu ngaranna Abdullah jadinya dicarioskeun kitu ibu nya jadi walamma tamma min hamdihi syahrani teh nyarioskeun Yuswa Kangjeng Rasul di patuangan ibuna nincak kana 2 sasi tos ditinggalkeun kuramana anu jenenganna Sayyid Abdullah kitu nya dina tafsir Abu Les di antawis hikmahna pangna Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itunya ditinggalkan kurang mana masih keneh dina kaayaan di lebet patuanganana numutkeun eta keterangan saurna eta teh ngagaduhan tujuan Allah Subhanahu wa taala nyandak hikmah anu utama Allah Subhanahu wa taala kananya eta Kangjeng Rasul lahir dina kaayaan yatim 2 bulan dilebet kandungan tos ditinggalkeun ku ramana bahkan numutkeun eta keterangan ketika ramana Kangjeng Rasul pupus didinya para malaikat prihatin sedih kingkin estu sedih nu teu aya papadana ngarasa aneh nabat aya calon nabi masih keneh di jero patuanganana calon nu mulia masih keneh di lebet patuanganana nu janten ibuna 2 sasi tos janten ya yatim dirinya para malaikat muncul bahasa ayeuna ngeprotes unjukan ka Allah Subhanahu wa taala ceuk para malaikat teh Gusti abdi mah teu ngartos naon maregina ieu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu mulia anu bahkan jadi manusia pilihan bahkan nurna anu payun-payunna didamel ku Allah Subhanahu wa taala rek dijantenkeun nabi jeung utusan Allah tapi dilebet patuangan nembe 2 sasi tos ditinggalkeun naon margina Gusti di papantes emang cek urang oge kadang-kadang kitu muhing nafsu asa aku aneh calon nabi gitunya mun dipikir kurang dan 2 bulan di kandungan teh ibu-ibu teh memeujeuhna loba kahayang tengah peuting ngagoroan salakina 2 bulan ka kandungan mah akang cenah
naon nyai tunduh akang teh hayang rujak wak tengah laras tabo 2 bulan mah gitu mau bujur nang ngidam coba saya nama loba kahayang sedangkan Siti Aminah ning cakna 2 bulan teh ditinggalkan ku carogena nyaeta Sayyid Abdullah gitu mau urang ke aneh gitunya 2 bulan geus ditinggalkeun sedangkan rek dijadikeun panutan alam gitu lahir ke alam dunia dina kaayaan teu gaduh rama gitu lahir oge dirinya ngan saukur sareng eyangna Sayyid Abdul Muthalib gitu dipangku di rambut teh ku Sayyid Abdul Muthalib tapi tos teu gaduh rama gitunya tadinya naon margina Gusti dugikeun ieu jalmi teh anu bakal jadi jalmi mulia tapi ieu tos ditinggalkeun dina lebet patuangan keneh urama na Sayyid Abdullah protes para malaikat teh sami wae kitu dauhan Allah Subhanahu wa taala dina eta keterangan saurna kaula nu langkung nyahoma kitu nya malaikat sering protes Pak dina surat Al-Baqarah waktunya eta Nabi Adam alaihi salam dijantenkeun khalifah di alam dunia nu protes teh pampayuna malaikat ceuk malaikat Gusti apa henteu salah ngajadikeun Nabi Adam bakal dijadikeun khalifah di alam dunia bisa-bisa rusak hancur ieu dunia mun manusia dijadikeun khalifah sumata itu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim itunya ketika dirinya summa ambiuni gitu wa 'allama Adam al asma'a kullaha begitu dirinya lajeng Nabi Adam dipapagahan ku Allah Subhanahu wa taala ngeunaan perkara-perkara nu aya di alam dunia Nabi Adam mah pintar-pintarna papagahan iyo geus kitu summa biuni alal malaikat ditempungkeun ka malaikat malaikat sebutan ieu perkara anu geus dipapagahkeun ka Nabi Adam umat timbalan malaikat subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim bahkan aya mah korek ceramah sok Amos itu maha suci dan Gusti itu maha suci la ilma lana teunina Gusti abdi teh illa ma 'allamtana kecuali ku Gusti dipasieun kuningan sekelas malaikat bahasa Nabi itu urang mah kadang-kadang di alam dunia sok tahu itu nya mun keur mariung can nyimak canaon langsung we nyuruh iya di urang mah kieu eta pesawat bisa murang di Karawang teh kieu balo ngobrol teh sabab henteu nyambung teh kan cenah jelema anu sok tahu teh Pak kadang-kadang seperti itu malaikat wae subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana eta malaikat gitunya utak aya kitu manusia anu weruh sadurung binaroh nyaho sampai diberi nyaho gitunya gitu sedangkan manusia mah teu kenging wahyu gitunya wahyu sumpingna kabarana nabi kadang-kadang urang sok takjub jangan bisa nyahoan si eta mah abdi kantos Pak ngobrol jeung mantan dukun abdi teh tumaros Kang ari akang tibeula jadi dukun kunaon wani naros teh keneh geus eureun jadi dukunna urang ge teu nyaho cenah teh kumaha kunaon jelema percaya ka urang setiap omongan urang teh dipercaya we jeung linggangna teh cenah setiap omongan urang teh sok kanyataan duka kumaha cenah jadi marina ge saudara-saudara teu uningeun henteu uning saudara-saudara gitu dan dikawin Isra Mi'rajnya setan oge teu biasa naik ka langit ka-7 ngintip dirinya ngadedengekeun tos teu biasa mun kabungkur mah ahli nujum zaman Nabi Musa gitu nya eta kenging ilapat di pasihan terang ku setan
kapungkur satu aja Isra Mi'raj. Setelah Isra Mi'raj bahkan lain ceritanya. Itu terbiasa naik ka langit kaitikan dua katilu tuluy ka ngadendengekeun ngeunaan perkara anu bakal terjadi di alam dunia. Tos terbiasa dikawin harita. Itu tadi dia itu orang tong terlampau deui mempercayai dan sifat manusia tetapi dina benerna kabeneran dina teu benerna emang manusia benerna ge kabeneran kata gitu. Walaupun mungkin aya teori-teori pelajaran yang tak ngeunaan bab eta tapi tetap sifat manusia nya tak kagenaan ku sifat ngan saukur kuninga lamun dipasihan uninga itu wih deui jadi didinya malaikat protes sadayana kumaha timbalan Allah Subhanahu wa taala dauhan Allah saurah Allah ya malaikat kaula langkung uninga ngeunaan naon perkara anu ku kaula dijadikeun takdir ka manusia itu tong lugikeun anjeun sumugon goreng sangka ka kami karena kami ngajadikeun Nabi Muhammad lahir dina kaayaan yatim didinya bakal jadi hujah keur jalma anu teu percaya ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Kangjeng Rasul mah dawuhan Allah dina eta keterangan anu bakal mapagahan ngeunaan perkara entah itu dina tata krama jeung sagala rupana henteu ngalangkungan tata krama jeung sagala rupa nu dipapagahkeun ujakeun sepuh kan rata-rata aya paretos ieu uyah mah tarate es kaluhur cenah kitu nya bahwa buah itu tidak akan jatuh dari pohonnya. Ketika ayahnya seorang ulama, kita jangan heran anaknya menjadi ulama karena dia digembleng oleh ayahnya. Itu ketika ayahnya seorang yang jauh dari agama, kaget, emang bapak nage gitu, begitu orang tanya, dan bapak nage itu, tanya Kangjeng Rasul mah langsung. Bila Allah anu baris mapagahan tata krama ngalangkungan tina wahyu anu sumping ti Allah ngalangkungan malaikat Jibril. Jeung deui rata-rata setiap bulan kali anu lahir ke alam dunia ketika boga nyeri numpang heula-heula disebut disambat pasti bapakna atawa indungna upamana bapakna teman karna itunya minimal rata-rata disebut ke bapak nama kita si budak teh ketika kita si budak terbuka sepeda diajar sepeda lagu kira-kira mun aya bapak nak panggilan disebut bapak nasane pasti bapak gitunya. Tapi ketika Kangjeng Rasul tengah gaduhan tuang rama maka nupang payung-payungna disebat ku Kangjeng Rasul nyaeta Allah Subhanahu wa ta'ala. Jeung ketika jaga ayah kaum kafir Quraisy nu percaya itu bahwa Kangjeng Nabi dengan saukur anak yatimna nyaeta Abdul Muthalib atau Abu Thalib pamana kan nyebat teh gitu nyebat teh ka Kangjeng Nabi mah anu teu percaya ka Kangjeng Nabi nyebat teh yen Kangjeng Nabi mah ngan saukur budak yatim Abu Thalib janten pamana bisa naon sakola itu itunya pan terkenal bahwa diri Rasul mah ngagaduhan sifat al-ummi itu bahkan menurut keterangan sahuran terbiasa nyerat tapi Kangjeng Rasul mempunyai sifat sidik amanah tabligh patona. Naon ari patona? Cerdas Kangjeng Rasul mah. Itu Kangjeng Rasul mah cerdas. Itu Kangjeng Rasul mah itu tah dugikeun ka kafir Quraisy seandainya aya kafir Quraisy menyaksikan akan kerasulan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan alasan bahwa eta mangan saukur anak yatimna Abi Thalib atanapi ngan saukur ti nya eta Bani Quraisy
didinya bakal disanggah kalayan yen diri Rasul mah henteu diajar ngalangkungan eta perkara dina kaayaan jeung zaman pada waktu harita margi Kanjeng Rasul mah langsung ngalangkungan Allah ka malaikat Jibril. Kita Kanjeng Rasul mah dibelah dadana ge sabaraha kali Pak. Waktu seorang kali sujud siswa itu dugikeun anu nyusuanana Halimatus Sa'diyah alimeun deui kitu nya nuturkeun eta nabi nyepeng Kanjeng Rasul di piwarang ti bumi teh gara-gara kanaon waktu harita ningali Kanjeng Rasul ical di pilarian nuju di belah dadana ku malaikat. Itulah keistimewaan Kanjeng Rasul daripada urang sadayana. Lepat tak Kanjeng Rasul langsung ditoel kitunya ku Allah ngalangkungan malaikat Jibril ari urang malamun salah teh noyo we noyo komo tatanggana sieun disebutkeun teu bae cenah ti kusru gitu ya urang mah gitu. Tapi Kanjeng Rasul langsung ditegur ku Allah Subhanahu wa taala ngalangkungan malaikat Jibril. Itulah keistimewaan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi seueur hikmah pangna Kanjeng Rasul dibabarkeun dina kaayaan anak yatim. Itu eta nya dina kaayaan anak yatim itu karena sebab seperti itu nyaeta keur nenggongkeun babar diri Rasul mah anu panggeulana disebat disambat teh nyaeta Allah Subhanahu wa taala. Beda jeung urang mah panggeulana nyebut teh kakolot teu boga duit datang kakolot urang kitunya. Bahkan numutkeun keterangan deui dina nyaeta kitab Qulud Dolam dicarioskeun di antara hikmahna kitunya pangna Kanjeng Rasul dilahirkeun dina kana kaayaan yatim bari jeung kaayaan miskin jaga bila mana geus diutus janten Rasul teh ngagaduhan kepekaan sosial, ngagaduhan rasa empati, ngagaduhan rasa deudeuh jeung nyaang ka kaum doa lantaran Kanjeng Rasul pernah di posisi eta gitu nya. Eta Kanjeng Rasul hikmahna Kanjeng Rasul nyata dilahirkeun dina kaayaan yatim jeung dina kaayaan bapak bikin kanyarioskeun bahwa kami jeung anak yatim teh upama dua telunjuk antara jari tengah sareng jari telunjuk itu udah deket Kanjeng Rasul jeung anak yatim. Itulah kepekaan sosial Kanjeng Rasul yang tidak kita miliki. Paling sakedik urang ngagaduhan oge itunya, dan penting mah urang mah nyaeta keluarga urang itu ningali tetangga make heula itunya urang mah beda di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu ngagaduhan sifat rahmatan lil alamin. Bahkan dina berjanji dibahasakeun anak wa kana akmalan nas khalaqahu wa khuluqan dadatin wa sifatil saniyah. Itu dina berjanji dicarioskeun wa kana ari kaayaan diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta akmalan nasi pang sampurnana manusia gitu. Bahkan dina nadom dicarioskeun ya Rabbi bil Mustafa balil maqasidana waghfir lana ba'do ya Lana
manusia itu walaisa kal basar, tapi Kangjeng Nabi mah teu jiga manusia urang anu pada biasa. Urang ge manusia, Kangjeng Nabi oge manusia, tapi Kangjeng Nabi mah rajen ulang socana, tapi manah natarakul. Ari urang mah lamun soca kulem manah oge urang mah. Bahkan Kangjeng Nabi mah payun sareng pengkerna oge sami. Ari urang mah lamun dipengker jika gitu di hadap mah jika kieu berarti beda. Kangjeng Nabi mah bahkan waktu udah musuh rokok Kangjeng Nabi tiasa ningali aya anu bade ngarogahan sanaos tengalieun Kangjeng Nabi. Itulah keutamaan Kangjeng Rasul. Langkung ti kitu upami pipis kahampangan Kangjeng Rasul langsung nyerep. Itunya misal langsung nyerep di telang bumi teu aya kapakan. Sami jika urang Kangjeng Nabi oge sok kahampangan, tapi Kangjeng Nabi mah teu aya kapakan. Ari urang mun pinuh banyak pinuh di WC urang mah komo lamun zaman dahulu mah di kebon awi malah mah di kebon awi mun mulus teh guru ka kebon awi baheula ieu mah nya keur zaman nyanyina bang kali-mali mago bang gitu. Ayeuna mah beda ulina ge teu ulin gatrik ayeuna mah budak ayeuna mah ulina ge di ruang apa antem budak ayeuna mah itunya beda di zaman urang magalah santang ulin teh itunya ayeuna budak ayeuna mah lamun ditanya nyaho teh galah santang teu terangeun Bu itu apa lagi tuh nya benten tos benten zamana ayeuna mah HP teh geus komo ayeuna gara-gara aya corona dugikeun ka HP teh diwajibkeun kudu hati-hati tersembunyi pilih ngakses perkara-perkara anu teu penting hariwang nya perhatikeun urang kalina pilih eta urang kali teh dugikeun ka ngakses kana situs-situs anu teu pantes. Gitu, ieu pelajaran keur urang paling di HP segala aya Bu. Anu ngabangkrutkeun kan kuasa ayeuna HP teh kamera bangkrut, studio tempat film bangkrut, TV oge bangkrut, video oge bangkrut Bu. Zaman baheula mah urang rek telepon mah receh lumpat ka hareup kolontrang. Zaman Soeharto baheula nya Bu. Itu rek telepon teh lamun lokal 200 ge cukup Bu. Kolontrang itunya dan biasanya ke lokal ya temannya itu aya telepon koin baheula mah ayeuna mah tos teu nelpon teh bari di WC bari ngahujung anu kitu kan disandak ka WC nya Bu disandak teh Bu wajah-wajah pecinta HP tadi kan mangkat ka hareup dompet mah tinggalin teu bayar duit mah aya di kantong, HP mah tinggalin duit aya di kantong oge wih deui. Itulah urang parantos dijajah ku teknologi pintar-pintar nu namina teknologi teh ngan saukur media. Ari media teh ngan saukur cukang lantaran. Hayang pintar butuh teknologi, tapi urang didinya nu ngaranna oge cukang lantaran bedog cukang lantaran keur mencit dipake mencit domba meureun eka kurban tapi lamun dipake mencit jelema bahaya teu sami eta oge bedoge media cara atanapi barang anu bisa jadi cukang lantaran HP ge sami Ibu nya HP oge bisa jadi rek salat teu tulus gara-gara HP bisa jadi rek salat engke gara-gara HP jeung merekna ge geus macem-macem ayeuna mah aya Xiaomi BlackBerry geus eueuh ayeuna mah itunya geus ayeuna teh walaupun ngetren Ibu yang ngalaman ibu-ibu ge tanya itulah perjalanan waktu masa ke masa urang teh kadang-kadang disuguhi perkara-perkara anu butuh urang kehati-hatian
urang kudu bisa ngabedakeun nu ngaran media mah kumaha urang dina Jepangna teu kasayang bikin grup pangaosan ibu-ibu mengadon para sayang di abdi mah ibu itu kadang-kadang ya bikin grup pangaosan teh didinya postingna nu sarae wartosan pangaosan ayeuna di musola anu itu ibu-ibu mamanya resep ningali ibu-ibu ngaos mah itu nganigan bapak-bapak mau kumpul di itu genep 7 teh hitungan hitungan poe eta geus jagoan 7 teh Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu aya 7-an si Senin, si Kamis Senin, Selasa, Rabu ngariung nu hiji nundutan anu hiji nyonyo HP terweaan halo sentri menuju di mana ayeuna anteng we kiai na mah ceramah we hayu ngaduglang nu ngajina masih aya nu tibrang aya nu ngobrol wae nu duaan mah kang kajianna saeukeun wae aku kurang bingung cenah gitu tapi tadi mana kita pas kieu cenah diambil siapa bapak-bapak gitulah mun ibu-ibu mah petak saya tadi peradaban seuna ibu murudan seuna ibu tapi itu alhamdulillah ningali dipali dia pamuga sadayana mudah-mudahan we mulai pangosan roti ke kieu kieu siap teh Pak nah nanti luar itu enggak jauh padahal mah diajar rukun salat teh di dalam tinanda. Wal mungkin keur rukun salat teh ayat 17. Itu ayat kedua gitu. Kayak gini yang kedua takbir terus Bapak hiji nu ngaran takbir teh kieu ngangkatkeun dua dampal panangan. Pangna diangkatkeun teh eta teh timbul rasa urang teu boga naon. Itu pasrah urang ka Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar Allahu ma'ajur. Urang mah teu aya nanaonan. Bahkan zaman Belanda zaman ayeuna itu anu ditinggal jelema ketika geus teu walak aya teh ngangkat panangan ya Pak. Tah urang teh ketika ngangkat panangan teh Allah, rumaos urang teh teu walak aya teu diusik palingkeun ku Allah mah urang moal bisa usik paling gitu. Pasrah urang ka Allah Subhanahu wa taala. Entar diangkat pandangan nama Allahu akbar. Sanaos sunnah hukumna dan niat takbir ngadeg. Itu takbir dan wajib Allahu akbar. Gitunya. Eta ayatnya rukun salat di papa hiji-hiji da abdi can mendakan di nu pangaosan sapertos kieu mah gitu ya. Sapertos kieu mah biasa we anu standar kadang-kadang si bapak-bapak kurang bisa kamal lima jadi itu eta. Nah eta dina pangaosan sapertos gitu tapi nu ngajarkeun kana rukun salat, ngajarkeun kana batalkeun salat, farduna wudu. Naon sababna geuningan dina wudu disebut fardu, ari dina salat disebutna rukun padahal mah duanana oge eta teh disebutna kawajiban anu teu bisa ditinggal. Ayo naon sababna mah kok beda ngaranna aya fardu wudu aya rukun salat. Kunaon ya atuh lain disebut rukun wudu aya genep tapi disebutna fardu wudu. Sabab dina wudu mah biasa dilakonanana berbeda tempat. Jadi ari ngaran fardu mah hiji itu dihijikeun karek jadi fardu. Upamana urang teh berabdas kapan niat geus niat teh deui pareun terang teh ngagorowa ka tetangga ece ayat saya teh di dinya ayat teruskeun kana ngumbah panangan dina abdas lah mentak disebutna fardu wudu. Ayeuna geus salat upama ieu mah nya upama ieu mah itu upama ka salat Allahu akbar pareun listrik moga berangan upamana aduh kumaha repas wudu we pindah itu balik di imam langsung diterus ke baca Maryam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ceuk pamajikan ieu kunaon geuningan teu takbir heula
gitu. Nah, sholat mah kudu dilakonan dina hiji tempat ti mimiti takbiratul ihram nepikeun ka salat. Itunya mentak disebutna rukun sholat. Ari wudu mah disebutna fardu wudu. Tanu model-model kieu teh Pak, nu model-model kieu teh dicarioskeunana teh diterangkeunana teh da bag-bagan ibadah urang sadinten eta teh rata-rata dina pangaosan rutin nu saminggu sakali. Mudah-mudahan we ka payun marda ieu Mang Edi, ya Mang Edi. Itu aya rutina pangaosan di dinya ti mimiti sebutna jampe kalau baheula mah. Aya jampe wudu, jampe salat. Ari udah kaya ini disebut jampe teh keur mubarak ngarukiah Pak. Itu keur ngajampe, ari baheula mah nyebutna jampe wudu, jampe salat baheula mah. Itunya jampe wudu teh nyaeta anu diaos nalika urang abda niatna nawaitu wudu'a li rabbil hadasil asghari fardhillahi ta'ala. Itu surut cai kana bener nganggeran tes dina hati urang niat abdi wudu malingkeun hadas alif fardu karena Allah. Itu hal-hal seperti itu teh eta seseugeurna ngabimbing urang dina ibadah sabab ibadah teh dibarengan ku ilmu mardudatun la tuqbalu. Itunya kulo amal sakur-sakur amal bila ilmi amaluhu mardudatun la tuqbalu. Kan itu lamun amal teh dibarengan ilmu maka eta amal teh mardudatun la tuqbalu. Itu mau ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Meureun urang tuur bundas tarang dadas salat teh teu ditampi rugi kulantaran terterang ilmunya. Pentingna ilmu teh di dinya. Itunya pentingna ilmu teh di dinya. Entah dina pangaosan rutin, dina pangaosan sehari-hari anu saminggu sakali dan urang mah bapak-bapak nu tasararepun ngasa ukur ngadangukeun ke nomor soblak nama ustaznya itu yang ngebahas bab wudu, ngebahas bab sholat, ngaran ruku teh bener teh kieu, sujud teh bener teh kieu, rukunna dina sujud teh aya sabaraha hiji diterangkeun di dinya. Itu ayeuna lamun keur sholat geus assalamualaikum nu pertama, assalamualaikum nu kadua, upamana urang ditu sahteu sholatna eta teh diterangkeunana dina waktu urang keur pangaosan rutin. Dan dicarioskeun di dieu mah panjang teuing. Terus dapat itu tayanya ke urang sadayana entong mulun saep mulun urang teh teu aya perubahan dina amal urang sadayana. Minimal talabul ilmi fardhun anhuna fardu bari jeung farduna teh minal mahdi ilala dikawin dubro keluar ke alam dunia lebih termasuk kalian lahat urang teh wajib talabul ilmi. Pentingkeun sanaos kos didamel sanaos urang teh repot urang teh pentingkeun talabul ilmi. Bagi eta cara hiji-hijina keur ngaleungitkeun kabodohan urang sadayana. Mudah-mudahan kalangkungan ieu pangaosan sakedik sasieun sabeuneureun salaras nama cumarios teu kos kieu teh Pak sanes kanggo batur keur abdi nyalira ngemutan abdi pribadi. Itu dalu maos kemudian keterangan apa gitu ya ari midamel perkara anu soleh mah urang teh harole ya, tapi midamel perkara anu salah pangeula heula urang teh nya gitu. Taya pentingna kos karakterna seperti itu. Ibadah mah urang teh lelewode tapi dina ngalaksanakeun perkara-perkara anu dilarang ku agama kadang-kadang urang teh diulah-ulah oge keukeuh bae sabab didasaran ku nyaeta nafsu dasarna. Itunya dasaran ku nafsu. Taya awalna nafsu kita Nashihul Ibad ngabahas kajenana itu bahwa jalmi anu nutur-nutur kana nafsu eta si jalmi teh nu tadina raja bisa jadi abdi. Tapi jalmi nu nutur-nutur kana akalna sanajan babu eta si jalma tapi ketika akal dikedepankan di laku-lampahna bakal jadi raja. Pentingna ngahilankeun akal daripada
nafsu. Kadang-kadang urang mah ngajak batur ge sok nafsu Pak. Ieu contohna Pak. Urang aya tetangga kawan. Kang, naon? Maghrib. Urang ge nyaho maghrib. Hayu atuh bareng. Itu urang geus capek ngomong, capek ngajakan, teu daekeun Pak. Tungtuna urang teh berenang dan nafsu teh ngajakan. Ayo mah hayang-hayang deui teu model kitu. Itu teu naraka acan. Itu kan bahasa hukumnya sababna nafsu. Tapi ketika didasarkan ku akal urang ari akal marasana deudeu jeung kepada jalma teh akal mah. Ketika ngajakan teh Kang, ayo atuh urang ka mushola. Ayeuna mah keur lampar kene rek tuang urang. Pancen cek keterangan lamun keur lampar geus nyampa datang waktu sholat heula-heula tuang cenah kitu. Oh pinter geuning jelema teh loba kitu nama cek urang teh. Kitunya nya atuh ieu teh heulanya. Datang. Suganana diajakan deui. Da kewajiban urang. Urang di surga sorangan wae beureum urang teh kudu boga batur ya Pak. Aya di dieu anu naik ka surga sorangan di surga. Eueuh tatangga, eueuh dulur, aya teu. Kidunya urang teh kudu naik ngajak ka batur. Kitunya urang diajak sakali dua kali. Ketika urang didasarkan ku teu nafsu mah san datang hidayah ti Allah mungkin urang teu patot-patot ngajak tuluy ya ngan carana kudu sae. Sugan karesepna naon ieu? Kitu karesepna ieu. Antiran urang gaduh teh kitu mudah-mudahan sakeutik-sakeutik jadi tersaeun. Kitu henteu dugikeun aya cariosan teu hayang ka jelema model kitu. Tah upami dibarengan ku akal mah urang teh teu jengkel dan datangna hidayah mah lain ti urang tapi ti Allah Subhanahu wa taala. Kitu kan lamun eta jelema teh daekeun. Eta jelema teh salat, puasa dahar ti urang geus biasa. Kitu ngomong dagang di pasar banyak di Cikampek mah di Cikampek imam. Lamun puasa teh paling 3 poe ka 4 poe nanti geus ngalepus pali ditu mah. Kitu banyak geus biasa mos kitu. Kali-kali urang teh diajakan. Ayo kita tepat gitu. Asa pati heula gitu. Barang dirinya urang diajakan ngobrol sering dimulina isukanna teh daekeun. Salat teh pangharupna pisan. Gitu tempat imam teh kitu heula manehna. Da kakara salatna. Kitu nya geuning. Eta tempat imam tempat imam. Mundur deui. Kitu. Barang dirinya cali itu tuluy daek rotina pangaosan acara muda rajaman pampayuna dan manehna ngomong tadi naoge jami pendidikan tinggi ngan boga horeang salat hungkul tadina itu ngan jadi daekeun salat urang teh jadi DKM jadi naon aya nu nanyakeun ka urang teh eta si imam eta ieu mah jadi kitu nya lamun didasarna ku nafsu jawabanna kieu oh nya saha heula atuh nu ngajakna ucing diajak urang mah daekeun. Itu ngomong Bapak, kucing diajak kurang pada itu. Oh mau timbang eta, oh angkat, saula. Pasti gitu, sabab dasarna nafsu pada atur ka hidayah lain maneh. Itu, nya dina daekeun lepak dada, dina teu daekeun ngahin dasarna nafsu Bapak. Tapi lamun dasarna eta si jalma karena Allah ngajakna. Insya Allah begitu eta kersani Allah itu hidayah sumping nanti Allah syukur urang doakeun sing istiqomah eta si jalma teh ngarang urang leureun jeung jaga di akhirat di surga Allah teu deui urang di surga Allah kitu teu pangirajeun kadanguna tapi lamun dasar nafsu saha heula pan kitu ta eta nu ngabedakeun ketika hiji perkara didasarkan ku nafsu atawa nafian gitu mentak cek kita naseoliban gitu saja manungah geulak nafsuna sama akalna eta si jalma nu tadina raja bakal jadi budak sabab bakal jadi budakna nafsu tapi ketika eta si jalma ngaheulakeun akal daripada nafsuna akalna diheulakeun dina perbuatan nu tajina ngasaukur abdi ngasaukur babu kulantaran akalna nu diperjuangkan anu hebat akalna daripada nafsuna maka eta si jalma bakal jadi raja. Contohna sepertinya eta Siti Zulaiha. Ketika nafsu budak-budak Nabiullah Yusuf alaihi salam. Kumaha Nabi Yusuf menjauh karena dasar nafsu. Tapi ketika lillahi ta'ala dasarna karena Allah, dasarna akal.
kan dipilih Nabi Allah Yusuf alaihi salam usaha Siti Julaiha tentang ayat yang budak meramal ketika mencintai seseorang karena nafsu maka orang itu akan menjauh, dan ketika dia mencintai karena Allah maka dia akan mendekat. Kakek cerita Nabi Yusuf betul kayak gitu. Mentak saya di dasar nanti kudu lillahi ta'ala. Dina ajakna, dina nyegana kudu kurang karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu ternyata pentingnya dasar akal urang. Perkara-perkara dicontohkan bukan di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah satu dina wakana dirinya dicarioskeun akhlak Kanjeng Rasul sajidal haya. Kanjeng Rasul isina itu lain sagala era Pak isinan ieu mah. Ari sagala era mah eta jalma teu bisa nempatkeun diri. Ketika kita jadi protokol pada hamalna mampu bahasa rumah isin padahal bisa manehna. Eta sagala era cuma kitu mah. Tapi ieu mah syadidal haya kacida isinana. Isin didamel perkara anu dilarang ku Allah Kanjeng Rasul. Ari urang mah ditembong-tembong ku kujuman ayeuna mah haja permaksiatnya. Itu geus teu aya dinding penghalangna. Terbuka ayeuna mah. Itu daya padahal Kanjeng Rasul sadidal haya wa tawadu. Kanjeng Rasul mah tawadu. Sadidal haya wa tawadu. Yang simunal mau Kanjeng Rasul mah gaduh acuk soek di kecos punyalira. Gaduh tarumpah pegat disambungkeun ku nyalira anu mampu urang dilaksanakeun ku urang. Tong dugikeun urang mampu tapi ngagawekeun batur padahal urang mampu. Eta diri Rasulullah itu seperti itu. Nya begina dina ieu pangaosan akhir kata meureun hayu urang sama-sama nyuhunkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang sadayana sigakeun umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalituna urang sadayana diangkat di akhirat jaga ibu pai digero Kanjeng Rasul itu ummati begitu nya anak Kanjeng Rasul ka umat Kanjeng Rasul nyalira termasuk mudah-mudahan urang sadayana sigakeun umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atau kalituna urang sadayana tiasa nuturkeun akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagi ayat kaidah man ahabba syai'an sajama anu cinta kana hiji perkara bila tiba itu tapi teu daek nuturkeun ka anu dilakukeun ku dipika cintana bahwa pun eta jalma teh bohong. Jadi ketika orang cinta ka Kanjeng Rasulullah tapi urang teu bisa nuturkeun sunnahna Rasulullah, ibadah Rasulullah teu urang teu daek milari ilmuna kanggo midamelna, maka kecintaan urang itu bisa jadi bohong. Teu begitu urang sadayana nya lebat kana mahabbah anu hidupun cinta anu bohong. Itu muncul tukang nyaliwas teh mah ari cinta anu bohong teh saperti murang kali anu mudah-mudah. Nah, pesawat bari ngucapkeun kieu kapal meta duit aya teh bikin gaya na anu gede duit teh kitu. Teu aya banyak bahwa kitu pun begitu teh itu saya tanya mudah-mudahan urang mami cinta kalawan sadayana dan cinta ka Kanjeng Rasul ku cara nutur kenal anu parantos di contoh bentukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngalampungan nyaeta lisan para ulama bagi al ulama warasatul anbiya bakal ngaluhikeun teh para alim ulama akhlak Rasul teh kieu kitunya tanyatan urang sadayana wayana nyaeta ngayakeun muludan ieu sikalbat kana jalmi anu cinta ka Kanjeng Rasul anu baris kahiji nyaeta almar'u ma'aman ahabba. Itunya urang deui sareng Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Tarubina diberi bados sikapkeun sakieu bae. Aduh capek. Mudah-mudahan aya manfaatna wabil khusus kanggo abdi nyalira kanggo sadayana kitu kanggo salajengna panginten acara ditutup ku doa ku di ieu punya ku protokol. Rubina bobok samparan carang sampakan mengganggu suku umur juga maupun kena pilih area cariosan anu pirang pas, anu pirang pantas, anu pirang payus komo bari jeung kasar maklum urang Cikampek Pak, urang Cikampek mah lain makhluk halus jadi teu bisa ngomong halus urang Cikampek mah. Apunten bisa ageuna itu
Mudah-mudahan senantiasa ngabukakeun manah kasadayaan anu sami kepada yang tepat, anu larasna eta ti agama, anu lepatan tina kalpatan pribadi nyalira. Rubina sakitu wae disikapkeun akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.